Cager, cager, cager. Oh, sehat dong. Atuh ti mana atuh ahe. Atuh aing jagoan teh tadi oh di dia. Oh, nya kemana wae nya. Anjir, petani, aing petani cenah mah. Raya. Sawah deui wae. Ini loba pisan sawah. Keur garawe. Gitu, ayeuna. Keur naon gawe? Nah, kejadian itu euy. Aduh, iya. Urang teh keur merhatikeun ya. Oh. Urang teh. Ya, urang ngumpatnya da aya kejadian. Tadi apa tuh? Ayo apa? Di mana dokter jantung? Dokter jantung. Heeh. Bukan yang sok ka kota euy, aing teh ka kota, aing di kebon tuh da ulina. Nah, ka kota ge da aduh ngablu euy mah ka kota ge. Anjing ngablu. Jalan-jalan. Bawa rantang gitu. Siapa lah naon jadi ini? Dokter jantung ayeuna. Saha nu geuringna saha? Urang teh di ditu teh nya. Heeh. Terus cicing urang teh. Pas dia teh, Pak RT, Pak RT, cing naon ceritanya? Itu teh. Oh, gitu. Pak RT pas ditempo ka luhur teh. Jantung teh anu peperetekan. Aya jantung peperetekan. Jantung cau. Peperetekan urang teh kan cau. Bisi aya naon ya? Cau alus. Oh, ini hariwang. Urang teh lumpat dengan dokter jantung. Alus aing mah. Alus. Wow, urang tapi sebenarnya aya Mang Maman tuh. Bekal mah jantung. Oh, dokter jantung mah tidak. Sugan itu bisa dibedah gitu. Set. Bisa ini langsung dibubuin gitu mah. Oh, set. Iya. Oh ya ini. Cek eta tah. Sabaraha ieu. Kopi ya. Bang, Bang. Heeh. Ya, aduh, Bang.